Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad-dini kullih. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Puji kali syukur urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah Nu Maha Mulyakeur. Shalawat kali salam salalamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi hadirin jamaah sadayana, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadayana dina saat ayeuna tiasa kempel ngariung dina tempat anu utami, nyaeta riungan urang sadayana daya sanes memperingati karena dilahirkeunana junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamudah-mudahan urang sadayana diangkeun umat ku anjeunna oge king syafaat jaga di yaumul jaza. Para wali sadayana langkung tupayun supados urang sadayana langkung hikmah, oge langkung-langkung urang sadayana barokah dina yeungan. Urang sami-sami tipayun urang sadaya urang ngadumakeun ka wargi-wargi urang sadayana anu tida ramang di mana bae. Pamudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala engal didamangkeun deui di paparinan sehat wal afiat. Amin. Nas'alukal ijabah bi barokati umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salajengna urang sadayana urang sami-sami ngintunan ka para arwah karuhun urang sadayana ugi ka sadayana bae para arwah-arwah anu parantos nya dina nujuju menengah aranjeuna salah sawiosna pupuhu desa Cisarua wabil khusus yang panginten parantos seueur anu ngantunkeun. Pamudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala di alam barjahna dihapunten sagala rupi dosa perdosaanna ditampi amal kasayananna. Oke, pamudah-mudahan segala rupi pengorbanan perjuangan aranjeuna dicatat ku Allah di jantenkeun amal soleh. Kalawan sumangga urang sadayana tipayun urang sasarengan maos lila kalimah thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'budu
sumail arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat waqarallahu dunubahum waqobala amalahum wa jannati ma'wahum al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. La ilaha illallah. La ilaha
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nas'alukal ijabah al-fatihah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.